Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, antara kaula jeung para habaib, para umaro, pedagang, petani, urang kumpul di dieu hiji maksudna ngaluhurkeun agama Allah, zikir babarengan teu aya sekat. Sebab Bapak Kapolda ge poe ieu mah nyana nunda bintangna teu dibawa ka dieu. Sebab laporan ke sekolah saya harus pakai pakaian apa? Pakaian putih. Nurut jana. Jangan sekali-kali pakai pakaian polisi. Nurut jana. Maka ada ente tenang. Lamun poe ieu nya make pakaian polisi, make balok, teu kudu ente nu nurunkeun. Ulah. Maksudnya ulah aya kebanggaan di forum ieu, apa sih polisi, apa sih bintang, apa sih balok, apa sih jabatan camat, gubernur, bupati, presiden. Di hadapan manusia mungkin agung luhur, di hadapan Allah mungkin leuwih hina tibatan jelema tukang menta-menta. Renungkeun ku urang kabehan, aya mulia di hadapan makhluk, hina di hadapan Allah. Aya mulia hina di hadapan makhluk, mulia di hadapan Allah. Aya nu mulia di hadapan makhluk, mulia di hadapan Khaliq. Manusia nuku urang kuari dihaolkeun, ieu adalah manusia bumi dan langit. Anu dicaritakeun ku Kangjeng Nabi, manusia terkenal di bumi, manusia terkenal di langit. Ente mah di bumi teh terkenal, di langit komo. Geus mending modar cek aing mah. Gubernur ona masih kene mulia di dunia. Buh Kapolda di kalangan polisi di masyarakat ente sebenarnya. Tapi aya kene anu ngambean aya ente. Di dunia ente, di akhirat ente. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Simkuring lanjutkeun wasiat almarhum almaghfurlah ayahanda Abah, ngalanjutkeun wasiat tentang toriko. Walaupun lain ahli toriko, jauh kajadi ahli toriko, cuman sekedar kawasiatan titah ngalanjutkeun ulah pareumeun teuing, khususna Banten, khususnya pisan Tangerang, khususnya pisan di desa. Nah, torikoh eta sulit lantaran torikoh mah tingkatan kedua setelah syariat. Syariat, torikoh, hakikat. Inna torikoh syariatun wa torikotun wa hakikotun fasma'. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, torikoh anu di Indonesia ku para ulama dijadikan satu jalan khusus, sehingga dibuat satu organisasi Jakman, Jamiah Ahli Torikoh Mu'tabarah An-Nahdiyah. Jumlah torikoh adu terkumpul di Indonesia 45 torikoh nu mu'tabarah. Kula nyaritakeun kos kitu mengenang almarhum almaghfurlah Gus Dur. Ketika kaula ngobrol berdua-duaan, cek Gus Dur, Pak Kiai, ada idaroh aliyah, ada idaroh wusto, ada idaroh subiyah. Ente mau ngerti kan tak? Maksudnya di pengurusan torikoh teh kos kitu, torikoh 3 kata 1 aliyah. Torikoh idaroh wusto tingkat provinsi, idaroh subiyah
tingkat kabupaten bawah. Ye panjang mun kula nyaritakeun eta. Tahun 2000 itu Idarah Wusto baru 2 provinsi. Tapi setelah 2001 meningkat menjadi beberapa provinsi, bahkan Subiah menjadi 450. Ayo cerita Gus Dur, iya Gus Dur mah lain naon, nya nama nyaritakeun kieu teh. Jangan kaget Pak Kiai. Nanti ada Cina masuk Torikoh. Teu percaya kula masa Cina masuk Torikoh. Nanti Cina masuk Banser. Nanti Cina. Mas eta Gus Dur lu teu kaget kula lamun Gus Dur nyaritakeun Cina masuk Banser, perempuan wanita masuk Banser teu kaget. Tapi ketika Gus Dur menyentil nanti ada Cina masuk Torikoh, masa iya sih ngecek masuk Torikoh, ternyata terbukti. Ente bahkan tanya lamun aya Cina masuk Torikoh encan Islam, encan masuk Islam geus diasupkeun Torikoh. Mursidna sahanya apa Ahok itu? Wallahu alam. Nah iya cerita Gus Dur luar biasa. Gus Dur weruh sadunya winara, Masya Allah. Tahun 2001 telah menjelaskan seperti itu. Masya Allah karim Gus Dur pohara. Kula lamun nyaritakeun Torikoh ku hari acak-acakan. Maka sebulan yang lalu simkuring ngobrol jeung Habib Lutfi tentang perayaan haul, maksudnya supaya Habib Lutfi hadir di dia, insyaallah. Datang deui kita mungkin bareng cenah Pak Kiai. Saya juga mengadakan di sana sama Kiai di sini. Wah, kula alhamdulillah, kula amanat ka Pak Haji Agus. Bagus tuh kula supaya para pejabat di ditu kula mah cukup ku paweh-weh hiji. Pejabatnya cukup baik sebab jana jadi murid kula. Ente teu nyaho, ente baca jadi murid jana geus. Ye, ente baca itu berahasia perusahaan. Pak Kapolda can jadi murid. Karek perkenalan, di dalam wajahnya memang aya si wajah mah. Tapi tidak terurus. Maksudnya di bidang Torikoh, ente kumaha sih? Jauh kayaknya di bidang Torikoh aja nama masih belum mengenal. Sebabnya nama ti ditukar dia ge lambat. WH mengendong berarti kan jadi murid. WH mengendongnya nama. Wah, subuh bisa di imah kula langsung berangkat. Tiap tahunnya nama mengendong berarti hatina geus menjadi murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kurang doakeun Pak Kapolda supaya panjang umurna, supaya jadi murid saha. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ngobrol jeung Habib Lutfi terjadilah bareng. Maka di Pekalongan saat ieu sarua jeung di urang kieu di dieu alhamdulillah loba anu laporan ini dan itu. Nanti sama-sama jamnya yang sama, waktuna dan sama. Tetapi Habib Lutfi mimpi Habib Lutfi kan beda jeung mimpi ente. Habib Lutfi maruhna di langit, ente maruhna di bumi nomor 7. Hirup tapi geus modar sebenarnya mah. Habib Lutfi mimpi, dalam mimpinya hampir sarua jeung sababaraha habaib bahwa Tuhan saya hadir di dia. Iyalah, maka Habib Lutfi walaupun tidak hadir ke sini, beliau mengirimkan sapi. Milunya na sapina buat di Cilongok, saya sapi 1 dikirimkan ke Haji Agus. Ente makan lain ngirim ngadahar. Ya masalah ngirim kabeh di sana ngadaharna, bahkan ente merekat sebenarnya mah deui. Lailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, Habib Muhammad terpanggil oleh Tuan Syekh, Habib Nulain terpanggil oleh Tuan Syekh. Rencana tahun dia tidak akan mengundang luar negeri, tapi ternyata terpanggil Habib Aziz, di dia hadir. Bahkan di Maroko ke hampir hadir, dan beberapa Yaman kamari Habib Idrus hadir. Masya Allah karim. Ialah keunikan undangan Tuan Syekh.
Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, simkuring hanya kawasiatan tentuna kudu aya silsilah sebab kudu mu'tabarah. Sohat asanidul awliya ila Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam tattasil silsilatuhu ila hadratin nabawiyah fa innahu maqtu'ul faid wa lam yakun warisan wala tukhadul mubaya'ah wal ijazah. Maka simkuring ala kadar jaritakeun silsilah pun bapak almarhum almaghfurlah Abah Haji Dimyati kenging ti guruna Kiai Arsyad bin Haji Ismail, oge kenging ti Ki Dahlan bin Arjai, Ki Dahlan kenging ti Ki Husain Carita, Ki Husain Carita kenging ti Kiai Asnawi Caringin, Kiai Agung Asnawi Caringin, Kiai Agung Asnawi Caringin kenging ti Syekh Abdul Karim Banten, Abdul Karim kenging ti Ahmad Khatib Syambas, Ahmad Khatib Syambas kenging ti Kiai Syamsuddin kenging ti Syekh Syarifuddin, kenging ti Syekh Muhammad Murad, kenging ti Syekh Abdul Fatah, oge kenging ti Syekh Utsman Abdul Rahim kenging ti Abu Bakar teh Syekh Yahya kenging ti Syekh Hisamuddin kenging ti Syekh Waliuddin, Syekh Nuruddin, Syekh Syarifuddin, Syekh Syamsuddin, Syekh Muhammad Hatak, oge kenging ti Syekh Abdul Aziz putra Abdul Razak Abdul Aziz, kenging ti Abdul Aziz putra daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Quddisa Sirruh, kenging ti Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, oge kenging ti Abu Said Al-Mahrum Al-Mazlum Al-Mahrumi, oge kenging wasiat ti guruna yakni kenging ti Abdul Hasan Al-Hakari, ti Abdul Farad At-Turtusi, kenging ti Abdul Wahid At-Tamimi, Abu Bakar Shibli, Syekh Abdul Qasim Junaidil Baghdadi, Syekh Siti Syekh Ma'rufil Qurhi, Syekh Abdul Hasan Ali Ridho, kenging ti Syekh Musa Al-Kazim, oge Syekh Ja'far Shadiq, Syekh Muhammad Bakir, Syekh Imam Zainuddin, kemudian Syekh Sayyidina Husain kenging ti Sayyidina Ali karramallahu wajhah, Sayyidina Ali kenging ti junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kangjeng Nabi Muhammad kenging ti malaikat Jibril alaihissalam, malaikat Jibril kenging ti Rabbul Izzah Allah subhanahu wa ta'ala. Ialah silsilah anu datang nukula kawasiatan. Maka ngobrol jeung Habib Lutfi begitu banyak thariqah dan telah rapi secara manajemen, tetapi yang bisa mengamalkan sampai wusul ilallah ini masih bisa dihitung oleh jari. Panjang cerita tentang thariqah, kesulitan cari bibit-bibit thariqah, sulit. Tidak sekedar bisa ngaji, sebab di thariqah mah mimiti di syariat kudu bisa ngaji kan, berarti abeh wuduna rapi, sholat rapi, puasa rapi, haji rapi, muamalah rapi. Mulai kuari hayang berhakikat maka jalur thariqah, ilmu tersebut teh kudu dimurnikeun dengan cara setelah ma'rifatus suluk ilallah waris suluku ma'rifatul thariq, ma'rifatul thariq. Kiai teh hiji jelema aneh, sebab manusia anu biasa tapi dibere ilmu di otak jeung di kolbu da aya Al-Qur'anul Karim aneh. Sebab makhluk nupang aneh-anehna, makhluk nupang bagus-bagusna adalah manusia. Lain cek Kangjeng Nabi, lain cek wali, komo cek urang, tapi cek Allah nu nyeuna. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Fi ahsani taqwim teh pang bagus-bagusna. Berarti pang ajib-ajibna, pang heran-heranna. Ente ulah neangan nu aneh ka luar negeri, ente ulah neangan anu aneh ka Jakarta, ente ulah neangan nu aneh ka Banten, teangan di diri sorangan koreng urang teh termasuk makhluk nu pang aneh-anehna. Keanehan urang teh diciptakeun ku Gusti Allah, manusia ahsan taqawim. Sekian miliar kuari di dunia, eueuh nu akur bangetna. Aneh. Di samping eueuh nu akur banget, irung sugan aya nu akur eueuh. Lelah Habib mancung, lelah ente kutil. Tak akur, kulit. Lelah kulit berbeda-beda. Hidung, putih, coklat. Tuan Syabdul Qadir kan saw matang kehitam-hitaman. Irungna mancung, janggotna lebat Tuan Syekh.
matana tajam, suarana keras. Iyalah Tuhan Syabdul Qadir duku orang ku dirayakeun. Apakah orang pesen hayang kos kieu teh bisa? Apakah orang pesen hayang pendek, hayang jangkung, hayang putih, hayang hidung dan lain sebagainya teu bisa pesen ka Gusti Allah? Ieu mah urusan lana mutlak ku Gusti Allah. Aneh berarti urang sok ente kuari ngabaris sugan anu akur banget eueuh. Eueuh, deuleuh ka dieu ya Karim. Deuleuh ka dieu pohara. Maksudna nu kasep bener ka dieu karasep. Ya Allah ya Rabbi. Perbedaanana naon? Ente makan eueuh Qur'anan, ieu makan aya Qur'an. Kula amin nu eueuh Qur'anan mah. Tak itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ialah manusia aneh nu mantak urang teh geus diciptakeun menjadi makhluk nu aneh nu paling aneh ketika arwah diturunkeun ka ajsad bakal asup ke alam barzah. Urang di alam dunia ayeuna bisa ngurus arwah, bisa ngurus ruhani sehingga urang bisa salamet masuk surga. Ieu pang aneh-anehna lantaran kuari orang mampir di alam dunia, Masya Allah hampir jarang salamet. Sebab lawan dedeleuan awewe loba deres nu katutupan mah terbuka sebelah, sapotong deres nu hepe mah gede. Masya Allah karim, Masya Allah karim. Kahandapna ya Allah deres pakai lepis mah mini haju putih deh atau sekelas Haji Mamin mah tilok kicep kieu bae. Emang pinaraka benernya nama ngan haju ka surga deui. Urang bisa salamet tina mata bae geus pohara ceuli ya Allah dedengean pohara. Urang lamun nyaritakeun seputar dedengean mungkin nyanyian, mungkin ceramahan, mungkin baca kitab, mungkin qori dan lain sebagainya. Anu ngadengekeun kan celie nu merasakan kan ruh. Ketika Pak Gubernur nyambut ruh nyambung, ketika Pak Kapolda nyambut ruh teu nyambung. Kok bisa merasakan? Nah ruh ieu beda. Ruh kok lamun Kapolres nyambut asana ente mau apa Mongol bisa? Ulah dikira ruh urang diuk di masjid tapi ruhna aya di Polres. Urang diuk di masjid tapi ruhna aya di Polda. Urang diuk di masjid tapi ruhna aya di hayu kumaha enteng hayu gerak sia di mana sia hayu ente setiap jelema diuk di masjid kemudian ruhna di jero masjid teu buktina jelema anu di hareupeun Baitullah mbol imah Allah oh deui negeri pangmulyana Baitullah Mekah Baitullah keur tawaf Masya Allah manya inget ka eneng kan teu etis menya inget ka negeri sorangan iya di negeri nu mulia Baitullah hate ka mana-mana. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang teh makhluk anu aneh maka timbul keanehan aya keanehan bagus aya keanehan jore. Maksud keanehan teh ajaib, maksud ajaib teh jarang terjadi, maksud jarang terjadi teh artina ganjil ya aneh. Contohnya seperti manusia bersuara manuk. Aya manusia tapi suaranya suara manuk, bisa bersuara jaket trot. Ente nyaho menurut jaket trot atau ente jaket trot ieu ja. Aya suara kerak, aya suara maninin, aya suara purkutut, aya suara tikukur. Ieu jelema asup ka leuweung didengekeun ku manuk. Nyana ge bangsa manuk kan ngobrol bangsa manuk ge. Cak purkutut tikukur eta jelema tapi kos suarana kos urangnya. Manuk kerak sarua cak kerak teh ka maninin, hei maninin. Ieu kan jelema tapi suarana kos urangnya. Isi kunaon dia. Nah, ieu orang manusia aneh. Ternyata kuari kiai lain bersuara Sapina, kiai lain bersuara Fathul Muin, kiai bersuara Pilpres. Iya, kiai aneh. Ente ulah kaget kiai aneh eta nu kitu, kiai langka eta nu kitu. Sebab kiai asli nama kiai bersapina, kiai Fathul Muin, kiai
Kitu ngaranna Alfiah Kiai Syamsiah Ukudul Juman asli. Ketika Kiai suara pilpres, Kiai aneh. Ulah kaget ente. Ulah kaget. Teman-teman ketika kula datang Kapolda Nuti heula dengan Kapolres Pak Kiai diharap kehadirannya ke istana. Oh, tidak Pak Kapolda. Kenapa? Suara saya nanti hilang. Yang paham dari sebanten hanya Pak WH dengan saya. Mohon maaf, dari sekian ribu pemerintah PNS yang paham hanya Pak WH. Dan ada 2 polisi yang telah menjadi murid saya. Jangan dikira ada polisi telah masuk toriko. Pak WH kan bertoriko, ente jauh. Maka dengan bertoriko tidak akan macam-macam hidup, tidak akan korupsi, saya jamin. 2 polisi yang telah masuk toriko di Provinsi Banten, tidak usah saya sebutkan namanya, dia sering mentertawakan polisi. Karena dia telah bertoriko. Kapolres urang ge Kapolres bertoriko, cuman torikohna mau dibejakeun bulan. Jurusan mana eta torikohna? Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, illah sepurta torikoh, suara nanti hilang. Banyak suara kiai hilang menjadi suara kerak, banyak suara Patul Muin hilang menjadi suara Maninin, banyak waris suara Alfiah menjadi suara bupati, banyak Syamsiah menjadi suara-suara untuk kepentingan seseorang. Maka dengan toriko tidak mungkin. Ente jangan tertipu oleh Habib Lutfi. Kadang Habib Lutfi pakai pakaian banser, kadang pakai pakaian macam-macam. Orang bertoriko hatinya tetap ke Allah. Banyak yang tertipu kiai-kiai, termasuk Kiai Haji Mamin, tertipu dia. Atuh jam Mamin ieu mah anu tertipu ge kiaina. Para jemaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, tidak mungkin orang bertoriko untuk kepentingan seseorang, untuk kepentingan umat. Batal torikohnya. Inilah keistimewaan torikoh. 1, Allah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, etalah keanehan manuk mau diteruskan eta Rumi. Kayak deui ketika Imam Abi Yazid al-Bustami naik kuda himar. Ketika naik himar aya seorang baduy ngomongnya na, Abu Yazid, cenah ente orang arif kayak gitu, kok himar ditumpahkan, kan berarti orang arif teu pernah memberatkan makhluk sekalipun himar. Penglihatan mata ente saya naik himar, coba lihat yang sesungguhnya, ada apa pada diri saya, lihat. Begitu di dalam horenganan nganggang sajengkal ti himar. Jadi Abu Yazid bang teu numpang teu nempel ka himarnya menganggang. Pan ente mah himar datang ka hitut-hitut. Hitut mobil ge betus malulu. Sebab berarti ku dosa. Abu Yazid mah nganggang ti himar. Kakarak orang Baduy, Masya Allah. Mohon maaf saya. Ternyata walaupun naik himar tetap ente adalah seorang arif. Tolong didik saya di dalam usul ilallah. Begitulah orang arif.